Aing mah etok aing teu gede-gede gitu dahar atuh yang hese berangkakan bebal dua Kurang siap. Anjing. Hareuwaskeun malik hareuwas lain ieu mah euy. Anteur aing. Aing era paman redekan pamajikan pajarkeun teh parabot segede cinggir cenah. nah SMK jeung kagawir wae akhir naon Lain ngajak kagawir aing anjing lain ngajak kagawir. Anteur aing ka tempat urut nu bisa gedean parabot. Anu bisa ngagedean parabot anteur aing jangan gedean parabot. Anteur ka tukang urut atuh babari nu kitu mah teu kudu anter-anter kitu kurang bejaan carana nya kumaha ye kurang bejaan carana nya kumaha siapkeun teh bari anu geus dila tah teh bari teh kumaha cepengan si parabot teh oleskeun we tah diurutkeun sapoe sakali tah minimal mau anjing kita geus parabot kieu anjir. Tilu eta teh jalanna sakumaha? nya kinten-kinten 2 sasi lah Anjir, gede moal teh. lah hideung buru teh Berarti sia teh lain gede nu sia ge. marimar Urut sia. Urut goblok urut. Jangan lupa follow, like, komen, dan share.